wabarakatuh. Depangkeun nami abdi Gina Levina kelas 10 MIPA 1 bade ngabacakeun puisi nu judulna Tanah Sunda karya Adjie Rosidi. Tanah Sunda karya Adjie Rosidi. Hejo pagunungan, paul lautan. Hejo paul. Langit nahate kuring. Masing di mana kuring nangtung, masing ka mana kuring lempang. Tanah lembok tempat bumetah, angin nyeot nyiuman tarang. Masing di mana anjeun nunjuk, masing iraha anjeun cumeluk. Kuring mau numpang, kuring rek datang nelken tarang, nelken jantung. Kuring tungtung tetepan, kuring tungtung tetepan, tungtung bedil ngincer dada. Kuring geus nyaksian getih ngabayah, getih maranehna nu mika cinta anjeun. Kuring geus nyaksian panon carewong tangga, jasad nu ruksak ngalungsarna dada anjeun. Hejo pagunungan, paul lautan. Taya kamarasan ngan kateugenahan. Hejo pagunungan, paul lautan. Taya kantentreman ngan